Cara membuat ramuan ayam batuk. Bahan. Anjir, kok kuna ideng euy. 2 bawang bodas diparut. Udah wadah. Hah? Man udah wadah. Karena gelas bilang. Hilang. Parut cok. Gerak euy. Telala gerakan naon geus sok di wadahan be. Aduh, kuku. Aduh, alon. Di skip das we marudna. Guys, jadi. Dioleskeun kana langtai nu keur perih. Ya lagi baru nangan. Tekilnya tangannya. Bener lah. Kokod. Udah ramanya beda dikit. Semuka gugu. Bisa. Ya, ya. Untuk ayam ngorok. Ih, kadenge tuh. Aduh, tuh bebadan sih. Abus deh, anu bisa deh. Ih, geus sok pendet kena lah. Deui di cenpet jeung ih lah daun. Ih, langsung biru sih. Atuh teh kecekel sih. Tuh dah yang nama beri nenggak yang kaluhur. Sukuna nu digepet sih deh. Tunggul kan, bisa kena mata na peri. Ih, wan. Matana. Jos. Biru sih, ah, bilangin. Bisa nu hayang 2000 secanting.